Set baterai. Oh, set baterai. Kayak di tambihan, ku cap sana di Alkarina, non bese ya. Ayana ya kinten-kinten, ya mah kinten kan merenan ya PDKT-an online nama terus ayah dua mingguanan sahur cep sanud nama kinten-kinten ayah lamun pendak gitu tuh ayah ya ayah waktu semun pendak insya Allah diusahakan kan siap gelap beli baju sanud sih enggak ya siap aduk meser baju insya Allah kamol ya bisa kamol ya tak eh nama pan mencap sanut guys kayak ini cet meme itu teh meme itu menteteh banyak nyebat nyari asna meme wae jomblo apa terus ayah nu nggak ikat terus ayah nu nggak ikat otos apa biasa kene gampang yang nu nggak ikat lah apa nu ilah tuh bebeja kalancak sih sanud hampura teh dah atau abdi na kamari teh dah teteh jawa tuh depan di Arab teteh na mali ali di mana terus mali ali na gus gus ali mata apa lagi temi eta iya kan temi mana nih nga mana anu nga sanud iya nga kira mana ini hilap deh nya iya nga gus bener itu bener oh siapa aduh nyalutak tuh beja akan siapa inung siapa beneran itu beneran no bener beneran talak tuh pas yo ayo biji dua tilu ah edan bener he bener itu mah ima alina gitu iya ibu kotaknya iya tapi saya langsung deh. Oh ya biasa, iya nengi kan tak merenang guys ayah merendah orang teh lain budak deh guys kalau teh merenan itu pendekatan teh ayah boga tujuan sok atau orang segera ke pada gede ayah nages baru gak usaha ya amin ayah usaha menuju gitunya karek karena huut garing oke mau karena nu penting mah tanggung ja awal tah gagaduhan gugah gitu hukum. Oh, sok si meme daik temen teh gugah. Nya, mohon. Gugah teh naon? Ah, eta mah keun eta mah engke kuharupan. Karepan geus tuh teu kudungan nu penting cep sanud gugah si adek kecil. Ya, mohon. Si Gani. Si Gani ngaranana? Ya, Gani. Gani nangis ganti deui. Gagah berani. Oh, gagah berani. Baju nasi gaya, baju engke panggihan teh. Mau nabi pada balanya kamang. Di mana di alun-alun naik panggil di alun-alun. Teh meme, Wios dianya KKP, Wios apa tekenge? Selangkung. Duaan mau besi jantan pitnah. Iya antar weku abi. Sedep baso sedep. Kecap sanud meren mang nyanakeun baso. Kitu we tak ieu mah teh meme meren tos aya maksad meren cep sanud teh aya maksad ka meme teh. Ayeuna daripada dililalilakeun naon deui atuh nu dipdek urang dituju. Ayeuna mah panas makin panas. Hujan ge hese ditempo. Ayeuna cep aya deui saha ieu. Assalamualaikum sadayana. Waalaikumsalam. Iya mah ya remang mual barek, aya remang. Entar ya. Auno, iya. Tateme IG kenalkeun IG pun lanjut abdi ieu. Lanjut di mana? Lanjut di mana? Lanjut juga dirinya. Ting. Omohon abi pun lanjut perwakilan ti Cep Sanud. Iya walina teh geus bener, iya walina. Heeh, pan nya. Tapi apa ya? Oh iya calon, iya calon. Oh. Daro akeun we ieu nama. Jang. Cep sanut. Kalau bae nama ge baju koneng ieu lebe. Eh, bejakeun heula. Fighting ieu teh. Jadi salaras nama ieu teh pun lanceuk abdingan. Ieu mah teh mah diri itu jadi babu di Arab. Allah sia. Teh kawe. Kuli aing teh kuli goblok. Kuli. Teh Allah sia. Teh lah kan. Teh banyak emas.
di situ di Arab. Oh, benar emas. Oh. Darengekeun ieu. Tah ieu teh si Sanud teh geus aya paniatan, si adik kecil na gugah wae unggal enjing. Naon? Sok meneh. Goblok jeung. Udin kalau mah lagi kalau si Udin kalau mah gitu ya aing geur yeukeun lah si Cep Sanur nguruskeun lah kalam si Udin kalam-kalam. Kayak jadi ku aing ngurus kalam lah. Mau jadi kumaha Pauno? Ye, dengikeun. Ayeuna di dinya sebagai balad si Sesanud. Sok urang support ye. Ayeuna lalajangan wae tapi omongan batur. Mohon. Tapi dah Pauno unggal wengi ge mun misalna sarang abi gitu amang pepelagang wahai sanute. itu mah tuh ari kagorengan cicing we. Aman apa aman? Oh. Udah pepelagang wahai udah gila atuh ka urang ditempelkeun dina motor. Lah kitu. Teh meme ieu mah heureuy emang rada omong. Teme eta pakalagan jawarta teme abi pasti pasang teme orang mana teme aku abi polo sarang manguno ah abi Garut alah si Garut caket atau sarang abi nya meme sing balik tadi teh Sukabumi enak Garut nanti mana si meme abi teh asli Garut nuju di Sukabumi stay na di Sukabumi teme tapi dah kasepan kene si Udin ya. Bahasa urat. Oh, ai biasa anu nyungur bahasa urat. Teh. Tah, aya nama entos meureun katingali Sudin anu saena, Sudin anu gorengna. Ayeuna tina 80 tina 50 ka 80 kasih nilai sabaraha ayeuna? Sudin. Udin? Sanud! Udin! Punten. Sabarannya. Masa cocokannya si Udin? Hah? Sugante di mute kok. Burung nih. Burung! Aray, tadi. Alas ya. Ampura. Tapi Ari... 1-10 cinta ke Sanud sebenarnya mun bisa dijabarkan gitu. Aduh. Wah, ini kerasa dikit tuh apa nih? Acan atau Ari karena cinta mada can panggil barang virtual. Dengan kumahnya aya kesempatan jang kateh meme anu oh bolehlah boleh tah seberapa persen? Ente nolak gitu nya. Ente. Oh, sebentar. Seberapa persen teh memang kasih Udin teh? Ih, si Udin ini. Udin ini wae digigit sia ku aing, sia iting. Hayangna seberapa persen asal? Ka Cep Sanud, mun Cep Sanud. Cep Sanud hayangna seberapa cenah? Mana mah 1000 itu 1 juta. Ente urang teu nanya ka Udin, mana hei Udin, cicing. Siap. Oh, siap salah. Yo, Meme, kumaha teh Meme? 1000% cewek lagi. Allah. Anjing pantesan teh kadang kita tadi di kamiut ku aing bagong teh. Cing teh weh alah teh memes anjing naon bisu kitu cicing wae teh tadi. Aing pek teh kamiut anjing teh astagfirullah. Runyi teh mani runyi. Keun bae men teh meme emang gogodaan mah seueur lamun aya nu resek nu bener-bener. Tak Cep Sanud mah emang bener geus katingali ku abdi ditalaah teh. Lah. Si Lamborghini geus ka. Dan aing aya Lamborghini mah aing ge aya. Meng. Hah? Tah, tah kenanya geus nuut geus. Ya, bener tah. Bener geus cocok. Teh meme. Kak. Sehat. Alhamdulillah ada. Hah? Di langsung aja. Ajodin. Ah, anu nelpon anjing eta teh anu nelpon eta mah. Punten aya ka istri ulah anjing ieu sing aya ada. Nya Cep Sanud abi mah support pisan ka meme mah. Cuman teh meme na asa rada ragu teh. Beneran ieu mah Cep Sanud mah aya paniatan serius. Ieu pada melan keur diusahakeun. Ilmu mun geus puguh ilmu mah
Allah itu akhir puguh mah. Terus ada mah mun selain kasih Udin mah baik. Soal dari kabi tunggal tenggel, mau no? Sok kasih itu, sok tunggal tenggelnya. Emang, mana etar ada sih ini? Tentu bager gelanya, nyecap lo orangnya nyecap, sunatan nyecap. Gitu we berenannya aya nama badamina badamina kitu tah geus ke kahareup namun aya aya nu alus-alus di calling sanud nya mohon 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 abi ge atuh mun misalna aya pun istri ku abi ieu una maksudna heh kumaha tipe kriteria nu hayang nyari abi mah tipe Bangladesh Bangladesh padak langsung punten Bangladesh mah ieu na rada kapayuan. Bade. Eta sawis bukan eta nyocrok ngecrok nanti genahan. Jadi tipe tututnya mana mah? Oh kan dikecrok mengenahan. Siap kayak di calling di dia mah di Cipanas Puncak mah seueur pisan. Bisi bade aya pila ka dieu alulin aya seueur dikang. Teh memeh bade amang hayu. Mais saya bikin pila mana mais insyaallah. Kitong dicana ka pila ai teu sian aja hayang. Jangan staycation bagong pisan juga budak. Bulan madu paiting. Ada bulan madu ai sih naon si mae teh mae geura hayangeun ka Afghanistan. Bawa ka Amerika. Hayang ka Turki, ka Kapadokia. Oh, tah eta naik balon udara. Hayang, hayang ka ditu hayang. Hayang. Teh meme ieu cita-cita ieu mah lamun jauh-jauh ieu bulan madu beneran hayang ka Turki. Hayang ah, eta pesawat jet geus dipanaskeun. Ah, apa Udin? Eh si Udin. Udin. Ini bener kana radenya cita-cita masih jararauh we urang teh. Da ieu mah paling ka Ciwidey di bawah nage ku si Sanob. Ah, apa dokia bener ya? Ku kumpul duit ari hayang nu geulis ulah lege ku kumpul duit, ulah loba gaya jejegkeun eta teh si gagaduhan. Asli, ai tadi ngomong rek, geus staycation honeymoon di leuwih panjang cai. Naon istirahat ka mana teh leuwih panjang. Semua bae. Leuwih panjang di dinya. Nya atur nuhun sadayana nya ieu abi bae dilanjut deui ieu de pamajikan ieu geus nungguan nya gereng sae terang meureunanna mun pamapang pamajikan tos ngantosan nya mun nya sok aing lungkadkeun ku sararia kumaha aing mencetna teu bisa dilungkadkeun kurang mah